Aing teh juara kahiji euy dorong-dorong. Aing ge teu juara teu sombong. Teu naon lah. Aing mah teu miluan. Iya. Sok, daripada ngiluan eleh. Sok, sok. Kok seserian wae maneh? Nya apa lah di dinya babaturanana? Sok, sok lah. Tuhan. Kamu rek nyalung-nyalung cing bener. Urang teh ngamen di teangan duit, lain dengan kasurupan. Ngamen teh mah alus make kieu, meh loba nu gede nu mere duitna. Justru hese, Bos. Hah? Neangan jelema anu kasurupan bari ngamen hese. Ta eta nu ngalieurkeun. Heuh, hese, hese. Tapi teu ngeunah mah nya keur ngamen kasurupan mikir. Mikir mah nu aing atuh. Poho, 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 poho. Kieu we. Lamun lain anak dalang ya aduh. Alah, sia mah. Kieu ya, kieu ya. Masuk. Ayeuna mah ulah anu kieu lah. Nu kieu naon ieu teh calung? Calung teh aya hartina, De. Naon hartina? Naon, De? Atuh ka urang, De. Satu. De, naon urang di mana? Oh, maaf. Aduh, ieu teh bos urang euy. Urang anak Bode sugan teh lain anak dalang teh. Aduh. Bos, beja-beja, bantu beja-beja. Keun bae apaleun, jen dalang teh geus boga pamajikan, geus boga budak. Udah cunihin. Tapi bener, tapi bener. Iya lah. Kudu kitu. Nya. Cunihin. Sok terus. Lain siga dina hate bieu mah. Kumaha, kumaha, kumaha. Oh, jangan menghina. Calung teh aya. Calung aya hartina. Naon hartina? Calung. Ca. Ca si Caca. Lung. Lung dalung alung. Jadi mun aya si Caca lung alungkeun deui. Caca mana? Loba rek Caca Handika, rek Caca tukang rebab. Eta mah dosen. Oh, dosen. Kieu ya. Naon? Cek uing ge kieu ya. Ayeuna mah ulah genti we. Genti formatna. Ulah-ulah nyalung. Dangdut, enak. Oh, benar euy. Pan enak keur usum KDI. Siapa tahu, iya benar. Tahun depan kita jadi bintang KDI. Bintang KDI? Ya, Kang Dadan, KDI kamu. Kang Dadan Indramayu. Hah? Bener. Untung mau Indramayu, urang mah lain ti Indramayu. Heeh. Naon? Di Manado. Maneh di Manado? Mau nya Banyak ka bos maneh. Aduh, maaf. Maaf bos maneh. Aduh. Duh, atuh anggar dihijikeun. Nya, siap. Sok. Naon? Nah, ayeuna meninggal gudang dangdut. Ya. Maneh apal penyanyi-penyanyi dangdut? Oh, sama fans berat itu sama penyanyi. Aduh, mungsat maneh mah tuh. Oh, keun bae. Kali-kali. Maneh geus dahar naon di bahu kieu? Hah? Geus dahar naon? Tuh, ieu dah. Ngadar bangke sia. Sok, mending dangdut ya. Heuh, aing masalah dangdut mah geus moal ngelehkeun. Urang mah urang Bandung, bener. Resep pisan ka penyanyi dangdut anu rada tunanetra teh saha euy? Lain rada. Hah? Tunanetra. Nah, eta nu yang itu. Ya, yang itu ya. Saha? Yang menyanyikan lagu Kembalikanlah Dia. Oh, heeh. Asep, Asep Sunandar Sunarya. Nah, siapa? Bapak aing teh tunanetra. Enggak, itu penyanyi dangdut, bodoh. Eta mah Asep Irama. Ih, Asep Irama mah dalang, bodoh. Dibalik. Mana dibalik mah? Dibalik. Henteu, sia. Penyanyi dangdut Asep Sunandar Sunarya. Dibalik. Henteu. Sok ye we. Tah urang latihan. Ayo. Kuring nu nyanyina. Ente nu ekspresi. Sia nu mayarna? Mayarna Sugriwan nu mayarna. Sugriwan. Heeh. Sok, maksudnya gimana? Saya nyanyi, kamu yang berekspresi. Ekspresi. Hah. Ayo sok tarasi lah. Lain tarasi, ekspresi. Nah, eta. Sok. Sok lah. Sok. Eta surupan aya ga? Tuh. Sok. Kumaha teh laguna teh, laguna teh kumaha? Sia bodoh laguna. Eta ka bos ya nih. Aduh, maaf. Aduh. Saya maaf, Bos. Nah, gitu. Kalau ke bos harus sopan santun, ramah tamah. Iya. Gawe rancage. Bener. Maneh teh kudu. Sabobot sapianean. Oh, sabobot sapianean atuh kira kawin. Ya gitulah pokoknya mah. Sok mah. Ya, jadi lain lagu lain jadi. Nya lagu itu. Oh, kumaha sih, kumaha? Barang mimiti sih. Lagu mimitina lagu. Kumaha tuh? Anu Tuhan dan Tuhan. Ah, Tuhan. Ah, bener. Ya, bener, sok. Lah. Urang nyanyina, mana ekspresi? Ekspresi. Tapi jelas ekspresina nya. Oh, jelas pisan. Oh. Nyanyina ekspresi cing. Iya. Nu penting maneh katinggalina. Beureum gitu. Lain beureum, ngajiwai. Ngajiwai. Sok. Ngajiwai. Tuhan, ekspresi. Ekspresi, ekspresi. Ayeuna? Ke tahun hareup. Oh, sugan teh. Heuh sok lah, jadi ayeuna mah. Sok. Dihanap, dihanap, dihareup. Aing teh juara kahiji euy dorong-dorong. Aing ge teu juara teu sombong. Teu naon lah. Aing mah teu miluan. Iya. Sok, daripada ngiluan eleh. Sok, sok. Terus seserian wae maneh. Nya apa lah di dinya babaturanana. Sok, sok lah. Tuhan Salah juring. Kita. Oh. Ka kieu. Ngomong atuh make nu kieu sia teh. Gampang bisa kieu mah. Bos mun sia sakali ini dipecat we. Maaf, urang mah ka sia teh ka dieu tah. Oh, maneh atuh. Ai batur keur ngomong cicing. Sok. Sok lah. Tuhan. Ieu mah siga rek budak bagong euy. Salah maneh anu salah atuh. Sedih apa dia teh lagu teh lagu sedih. Oh, aing kudu bisa maneh nepi ka ceurik. Oh, kudu meweknya euy. Ceurik. Siap lah. Sok, ceurik. Sok, aduh. Ceurik. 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 Eta mah seuri, jurig atuh. Seuri. Ceurik. Ceurik. Udah eueuh pisediheunana euy. Duh. Ye, pikirkeun we maneh baheula gosong. Baheula gosong, da urang teu gosong. Lamun mikirkeun si Ogi ayeuna tabrakan tak urang sedih. Tapi kan diganti ku anak dalang. Naon diganti ku anak dalang? Oh, si Ogi gara-gara tabrakan diganti ku anak dalang ieu. Aduh. Sedih aing ieu. Poe, poe ieu aing jadi pangganjal. Bayana we da kesuksesan. Ridho lah Ridho. Bapak ieu teh nu bogana bapak. Bapak mana? Oh, Bapak Semar. Juk bapak we, bapak di mana mana teh? Bos, ngamen teh atuh kali-kali. Jangan sampai room to room, door to door. Ayeuna kudu inovasi, Bos. Naon door to door teh? Bahasa Inggris bodoh ieu anak. Yeuh, bahasa Inggris, Pak. Heeh, ngan duing teu nyaho naon itu door to door. Door to door. Heeh. Aduh, teu apaleun euy. Boy, naon atuh bejaan duing teu apal. Wawasan teh atuh kudu luas, saeutik mah baca, baca bahasa Inggris eta teh. Aing teh nanyakeun teh saeutik door to door jadi kana maca. Door to door. Naon? Pepestolan eta teh. Door. Kali-kali tuh. Tah, kai tuh itu si eutik, si eutik. Si eutik kena ada si kastop. Si eutik ada si kastop. Nih kela kela. Geus teu kudu egang-egangan oge geus, urang mah da geus leuleus. Sedap pisan euy, sedap. Ge aya duit anu ti urang geus beres duit anu loba. Duit. Aduh, hayang disebut cuma beunghar. Aduh. Keluar lagi aja nggak diajakin ngomong. Neng, neng, neng. Kenalan dong, Neng. Kan di skenario-nya tos kenal, kumaha itu teh. Apan di kieu na macan nyaho. Oh, ulangnya, ulangnya. Teu diulang-ulang, Neng, mending ayeuna we langsung. Sok atuh. Geulis ya? Nu aing teh teh. Kenapa? Buka bapak teh. Sik urus buka bapak teh sia teh. Kadenge teh maneh? Naon? Di tukang aya jin nyebut nu aing. Dah, gitu. Jin teh mah. Hah? Doraka, paduli. Berusaha mah teu nempo doraka. Waduh. Usaha. Keun bae da anaknya geun ngerewo. Apa? Kenapa ngelihatnya begitu? Siapa namanya? Kenapa ngeliat saya begitu, saya tanya? Hah? Kenapa ngeliat saya begitu? Nah, sia ngomong jadi kitu atuh. Ngaran maneh saha? Seli kan. Ya, ari ka awewe kudu lemah lembut. Mana yang ka awewe ya? Seli Tang. Nah, kudu lemah lembut. Cing sok. Nya. Siapa namanya, Neng? Seli. Seli. Nah, nanya-nanya, kenapa?